Oke. Ha. Halo Hai, guys. To my guys. Ah, salah wae aing mah. Ieu mah teu kudu kitu. Pokoknya mah. Halo ya buat semuanya. Ketemu lagi sama aku Sela, buat yang belum tahu. Hari ini teh aku teh mau ngabubuy kenteng tuh. Geus. Kumaha neng ikut ngabubuy kenteng aing. Karena si dia teh kesininya tidak bawa apa-apa ya, selalu seperti itu. Iya ada kumaha? Aku teh mau ngabubuy kenteng. Karunya kalaparan budak Gusti. Kan kita tuh era nguas. Keur benar tehnya. Heeh. Nih, kita mau ngabubuy genteng. Heeh. Kita di sini. Wah, gelap guys. Iya, makan angkat ya. Apa? Ngabubuy kenteng. Aneh-anehnya ngabubuy kenteng. Kita tunggu sampai matang. Cut. Bisa lupa. Tuh. Eta seuneuna di luhur tibalik oge ih. Ngojos ke gere. Yakin neng eta. Yakinnya, yakin. Kita tunggu ya. Tunggu sabar lila. 10 menit. 10 menit. Ah, tuh lila 10 menit lah. Udah ya, ke baju. Yang di sini. Udah. Ka dieu moal. Ah. Jadi dikumahakeun wae tuh eta teh. Dibubui ini asak. Tos asak? Dimakan. Ribu karunya, karunyana ih. Karunyaan pisan mesti. Nggak boleh. Yang mana? Nggak boleh. Deh. Wih. Teh. Tahu. Itu teh keur ngasakan naon? Neng. Nggak tahu. Tuh masak. Masak guys. Bantuan naon ulin wae da. Ngasok ya. Taranya mi, tara mantuannya. Tara tuh cenah. Ah, tara mantuan tara aing mah. Kumaha ya anak gadis teh? Ripuhna kok tara mantuan-mantuan acan. Ulin wae ieu mah da kuantu. Iya boleh, boleh, boleh. Mau bubui kenteng kamu teh? Tidak. Tidak. Geura lihat ntar asak mah kumaha jadi koneng. Naon? Kenteng. Kenteng. Iya. Wah neng mah da. Nah cai ge tutung. Teng biji-biji atuh era. Ripuh. Ripuh. Mah kamu awas. Asak, asak. Asak meureun. Asak pake meureun. Wah, wah. Kamu hilang. Coba asak dibubur dulu. Asak. Tuh, bubui kenteng. Yang hiji di jang ujang gitu. Tadi keluar guys ya. Tuh. Wah, asak can mana? Asabadi. Ya, kabur, kabur, kabur. Oh, review, review, review lah. Panas, guys, panas. Tutupin, tutupin. Si eta mah hayu we. Trek cicingna eh. Udah kak. Diem deh. Kayaknya tuh kayak itu gitu. Ya, kayaknya tuh kata kila. Kucing. Tah, sok ayeuna kita review rasanya nih. Review. Naon? Rasanya manis. Kayak pisang. Kayak pisang. Geus puguh ge da pisang eta mah. Teh genteng. Kenapa cau lamun digoreng jadi pisang, bukan goreng cau? Nya heran. Tah, sok. Coba. Kenapa seperti itu? Terus lamun cau geuningan digoreng ya digaringkan kecil-kecil jadi lantak kunaon teh? Keripik cau. Keripik cau ya. Tah, kenapa? Coba. Coba Anda pikirkan. Sok. Anjir, kuat langsung saseakeun teu nawar-nawar. Ye, kalakuan teh. Gitu. Manis. Tapi benar sih. Oh. Cau mun dibubuhi manis nanti mah nambah. Nambah taneng ge kudu dibubuhi jiga nama. Arek moal. Moal. Kan ameh manisna nambah. Kan eta mah. Naon? Cau. Kan cau ge dibubui mah manisna nambah. Neng ge ya, dibubui. Bubui karena teh terlalu pahit. Atuh meureun makin pahit. Keur mah pahit dibubui ah hideung tutung anjir makin pahit. Jadi kumaha ieu teh gabut kieu nya? Tahu. Ieu mah ada ah kusabab tos sore. Ya. Nya. Atos ya, neng sakian bade uwih da abi mah. Jung. Heeh. Jung moal aya kata-kata perpisahan heula ieu. Sudah, selamat jalan, semoga amal ibadahnya diterima. Teisei, amin. Amin. Oke, karena bubui gentengnya udah ya. Genteng cau, genteng. Bubui cau ya, teh bukan genteng. Kita teh mau udah karena kita tidak tahu harus ngomong apa. Kita teh kehabisan kata-kata ini teh lah. Iya, karena dekat dia mah selalu habis kata-kata aku teh gitu. Sama aku juga. Jadi ya sekian, dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.